"Mang, naha meni ngeunah gitu tah dahar jiga kieu? Tingali si Abah meni amprut, tingali daharna ge keur hujan kieu. Rek teu nikmat kumaha sia? Tah, ayeuna aing keur ngupas pisang ya nya. Pisangnya lah lumayan daripada jiga nu maneh leutik kan." Tah, kieu carana, guys. Dikumpulkeun heula, terus aing pindah karena teu betah jeung deui meh rada alus gitu tah na videona. Nah, diasupkeun terus digulung-gulung gitu tah. Nah, nah, dua cenah tah, tilu, opat, lima, nah teuing sabaraha eta hitung lah. Tungkuna geus siap, terus ku aing digoreng, diasupkeun. Mantap. Uhuy. Nah, minyakna saeutik karena aing kismin teu boga duit. Nah, purulukan gula meh ngeunah ieu teh. Kosreng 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 kosreng, sacet sacet, geus tuh. Ayeuna kloter kadua dicecebkeun ku aing ka nu katel. Nah, geus. Nah, karena mendung aing riweuh ti dieu. Tuh hujan ti ditu. Nah, lumpat ye nyimpen eta si Abah wae gitu kan, lumpat ngasupkeun tungku. Ah, geus dahar ayeuna mah. Nyurucut si kopi bah, kopi heula cing teh. Oh, si Abah nurut beuh ka urang. Nah, sok bismillah heula. Am am ngem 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 ngem. Hayangnya maraneh tinggal ya tuh. Gua saung kieu pondok beak 20 miliar ieu teh, guys. Eh, si Abah meni amprut gitu. Bah, seruput kopina. Kumaha, Bah? Idih, mantap kan, Bah?